Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga tak itu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang sono sapa miarsa sadayana sareng simkuring Mang Odik anu bade nyobian midangkeun dongeng Sunda. Dongeng anu mudah-mudahan tiasa jadi pikamemet kanggo pamiarsa sadayana kanggo istilah nama nyambungkan rasa kanggo istilah ramah menjangkan katineng istilah nama menjangkan katineng katresna ya dongeng istilah dongeng Sunda mudah-mudahan ku hadirna dongeng Sunda ya tiasa oge ngamumule budaya urang sadayana budaya Sunda mangrupakeun dongeng Sunda. Mudah-mudahan para nonoman tiasa mikaresep sareng mikagandrung kana dongeng Sunda. Kiwari mang bade ngagarap hiji dongeng anu munggaran ya. Mudah-mudahan ku ieu hadirna dongeng anu munggaran tiasa di pikagandrung atawa nepi di pikaresep ku pamirsa sadayana. Tapi sate acana mang bade munutlah hapunten bilih dina ieu dongeng dina ieu carita jujutanana kirang merenah oge tina basega segi bahasana teu merenah stres bilih aya nami-nami anu kasabit tempat anu kasebut profesi anu ka sebatkeun eta sadayana mun aya anu kasamian mah tamata-mata imah karangan balaka gitunya pamirsa teu aya bade singgung ka itu ka dieu ari carios anu bade dipedar kumang kanggo dinten ieu dinten ngawitan nya eta anu nyeunakeun judul tresna ka ungkulku pati mugia ieu dongeng tiasa janten pang beberah manah ka para mitra sadayana. Mangga atuh sok ah deuk. Sanajan manehna geus ngarasa kana pait peuheurna bungah jeung tunggarana salira bebarengan sarta ngolah sagala rumah tangga anu ceuk babasaan kacai jadi saleuwi ka darat jadi salebak tapi tumuwuh na rasa katresna sarta kaheman kamanehna moal bisa dipapalerkeun kanu tresna anu liang harita manehna menang hiji gogoda dina anggoning ngagayuh bahtera rumah tanggana geus 5 taun manehna teh ngalakonan rumah tanggana tapi acan keneh dipercaya dibere budak usaha mah usaha geus sagala dilakonan tatamba ku tatambana tapi ari acan dikesakeun mah kunu kagungan roh anu nyiptakeun sakabeh alam hese pamirsa kitu tah jroning kahirupan urang sadayana teh teu tiasa isana mah urang di hoyong-hoyong sadayana kumaha pangersana pangeran wae
boga budak oge eta teh teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung. Sarua oge halna jeung maot, teu bisa disingkahan, teu bisa disampeurkeun. Ari acan waktu nama moal kalaksanakeun. Urang mah manusa ngan saukur dalma hungkul. Anu nangtukeun mah Sang Kholik anu ngawasaan marca pada ieu jeung saeusina. Kitu anu keur kaalaman ku danang harita. Rumah tanggana jeung Asri teh ti umur 20 tahunan. Salisih umur jeung Asri ngan beda 3 tahunan. Anu kacida beurat karasana mah anu jadi ngebang baluhan kana hatena nya eta omongan anu jadi indungna. Anu ngarojok-rojok supaya manehna nyerahkeun Asri. Kusabab teu bisa mere budak cenah. Nitah kawin deui jeung wanoja pilihan indungna. Ari Asri lain teu apaleun kana kaayaan kitu teh. Apaleun pisan da indungna lamun geus ngomong kitu teh sok ngahaja ditarikeun. Mandah kadengieun ku Asri nu jadi jenisna. Malah dina hiji poe Asri cuma rita kan jadi salakina. Kan Asri ngamimitian nyarita soalana meni ayaku halimpu matak dedengieun. Kulan danang ngejawab kelintengna nu geulis. Saena mah saur abdi akan teh tumut wae kana pamunut tuang ibu teh. Abdi mah rito ikhlas kan kanggo kasayan akang. Sareng supados akang teh kawalat ku sepuh. Kitu cumariosna Asri ka carogena. Hus sok kamana wae ari Asri mah nyarios teh. Kanya akang ka Asri, katresna akang ka Asri, moal luntur ku ka ibunan, moal gedag ku ka anginan. Sanaos ka bulan ku lawan bodas, katuruban lemah. Tresna akang ka Asri, moal tiasa dibapalerkeun. Moal tiasa oyag, moal tiasa uget. Moal tiasa uget wae ku naon wae kitu tah. Saes akang rek bahakan ujantan ibu akang. Nyakan ujantan ibu akang. Tapi pelabah dia mah akang tos gaduh ceceklan. Tos gaduh pemandegan nyalira. Namun kan ibu ngarandeg heula cacari osta Asri sekedak. Abdi alim jadi panghalang karena kebahagiaan akang. Alim jadi penghalang karena ketentraman keluarga akang. Wios abdi nyalehan kanggo kawaluyaan keluarga akang. Kitu cacariosna Asri kah nu jadi sarogena nyaeta danang. Obrolan danang jeung Asri kapegat ku suara anu ngagentraan ka danang. Danang suarana cukup eces kadengi ka kamar danang. Eta teh suarana ibuna, nya ibuna danang anu wastana Ibu Widya. Danang buru-buru danang kaluar ti jero kamar. Ari Asri mah ngahep-hep weh di jero kamar. Sabari rek ngadedengikeun naon-naon nu baris dikecapkeun ku ibuna danang. Sumuhun ibu, bade aya pikir saeunaon kitu walana danang. Danang ka pisaut ibuna. Lain ari digentraan ku ibu teh tong harese ngawalon atuh danang. Kitu harita Ibu Widya cumarios kanu janten putrana. Sumuhun hapunten ibu, abdi teh nuju sawala
Neme teh sarang asri. Janten rada telat ngawalan katimbalan ibu teh. Alusnya leuwih mentingkeun si Asri tibatan ibu. Yeuh, Danang. Hidep teh anak ibu hiji-hijina anu kudu bakti ka ibu, anu ngandung tur ngalahirkeun katut ngurus dugi ka sagede kieu. Pentingkeun mah ibu. Soalna bisa kawalat. Teu aya caritana salaki doraka ti pamajikan. Aya oge sabalikna. Pamajikan doraka ti salaki kitu. Doi nunggus pasti mah anak doraka ka indung. Danang ngeluk tungkul di cawesan kitu kudu janten ibu na teh. Mangga ibu. Sakitu tembal Danang ka ibuna. Teu kurang henteu leuwih. Kumaha Gusti bejakeun ka si Asri teh, ka si Asri. Yen hidep rek nalak manehna teh, hah? Ibu Widya nanya deui, kanu jadi anakna? Punten ibu, dupina abdi moal tiasa mira ka Asri ibu. Naon? Sakali deui cik ngomong, ngomongkeun. Cik ibu Widya semu ambek. Mohon abdi moal tiasa mira ka Asri ibu. Atuh pohara benduna ibu Widya kanu jantan putrana. Pokwe cuma ditadei ibu Widya kanu jantan putrana. Nyahe wae atuh. Hari rek berat keneh kasih Asri mah ngantong aku indung deui ka ditu ka ibu maksudna teh. Aduh ibu, teu kangen nyeros kitu atuh ibu. Abdi berat ka Asri, komo ka ibu. Cobi urang sawalakeun deui anu daria. Urang pirari siger tengahna. Subados raos ka ditu, raos ka dieu. Pokona mah kahayang ibu ulah dipumpang Danang. Serahkeun si Asri. Tuluy tikah tuh Neng Silvia. Pasti bakal boga turunan anu hade. Pikeun panerus keluarga urang. Lamun Danang arek ngekeuhan si Asri, turunan ningrat urang teh nya turunan ningrat urang ti jalur Raden Wirya Atmajaya Kusuma. Kusuma Nagara moal bakal nya moal bakal pegat kitu termasukna teh turunan Raden, turunan ningrat ti Raden Wirya Atmajaya Kusuma Nagara teh bakal pegat kitu tah Danang. Kusabab hidep teu boga turunan kitu cacariosna ibu Widya ka Danang harita. Panjang lebar ngabahas nyangkut-nyangkut kana turunan kaningratan. Saat can Danang mairan kana cariosna ibuna antara tuang ibu kadangu aya swanten. Suantan istri nu nyarios. Punten pamiasa. Mangtraskeun. Saacan Danang mairan kana cariosna tuang ibu, kadangu aya suanten istri anu nyarios. Serana datang ti pantorohangan tamu. Kumargi bumina teh kabagi sababaraha rohangan. Tepas rohangan tepas jeung rohangan tetamu, rohangan keluarga, rohangan kanggo tuang ngariung, dapur, gudang, sareng rohangan anu dipake garasi. Raden Danang diningrat Kusuma Nagara. Kitu suara anu kadangu teh bari jol weh torojol. Hiji wanoja anu jangkung lenjang, gelis rurupa anana, pipina ngedaun seureuh, damisna endog sapotong, halisna ngejerel paeh, rambutna ngarumbay hideung males, pangambungna mancung, lambaina matak uroy nu nempo, matak pikabitaeun katingalina teh, ayaku kareueut pisan, beureum amucuy. Amis lamun dilamot teh.
aku gitu nanya pemirsa kata kebiasaan aku gitu dah ibarat ibaratan kata kanggo nyebatkan hiji dedegan wanoja anu geulis nak kawanti-wanti gitunya endah nak kabina-bina gitunya debi nyedugi ka harisna ngajerel paeh gitunya. Etalah babasaan di istilah-istilah sarema bahasa Sunda gitu tanya ngagambarkeun saking ku geulis-geulisna saking ku istilahna saya-sayana eta wanoja gitu tanapi istri gitu tah pemirsa gitu da anu nya kidalang oge gitu nya saya tukang dongengna menempon kitu mah pogot atuh da pemirsa pasti bahas kicep-kicep olohok mata si mete Allah ya mang teraskeun pemirsa dongengna apunten kitu anu kadang suanten teh harita cek hiji sora anu bari pucunghul ayanu dongkap bari teras nyamperkeun ka ohangan tengah nyaeta rohangan keluargana Ibu Widya. Raet Ibu Widya ngareret kanu datang ngaresa bari ngareret kanu panto pamisah rohangan tamu nyeh Ibu Widya teh imut robih sakatika paromana anu tinu tadina porem kuciwa alatan henteu saluyu jeung pamandegan putrana ari ayeuna pangaromana robih ku marahmai itu bear marahmai bari pok nyarios mani daeh deh naker ari danang mah ngan gumujeng we hungkul eta ge semu kapaksa. Eh, Neng Silti ya gini, meni tekadangu sumpingna, soanten mobilna oge sami tekadangu ku ibu. Sumohon ibu, abdi kadieuna nganggo ojol taksi. Saur wanoja anu disebat Silpia ku Ibu Widya. Pantesan ari kitu mah atuh. Kadang suara mobilna tepi mobil neng teh ka mana tuh taros Ibu Ibu Widya karesan ibu nuju diwasuh di tempat pengawasuhan mobil cek eta wanoja anu katelah Silpia sok atuh calik geulis karesan ibu nuju badan tan perkara hidup oh kitu ibu sumuhun itu ibu tapi nembay tos paran tos ka kuping sapalih obrolan ibu katut Kang Danang makana tadi abdi langsung mairan karena cewek urusan ibu ku nyebatkan wastana Kang Danang anu lengkepna maksudna mah supados Kang Danang teh emut karena silsilah Kang Danang supados tiasa ngajaga katut manjangkeun terah bangsawan anu kapi milik kitu tah ibu tah dangukeun Danang Silpia wae apaleun kana jujutan keluarga urang anu kudu dijaga kudu dicepang pageuh warisan kaluhun urang eta teh saur Ibu Widya ka Danang harita ari Danang enggal mindahkeun obrolan maksudna supados teu ka papanjangan deui. Sil, cek Danang ka Silpia. Nah, kantor dikantunkeun kitu wae atuh. Saha anu baris tangan waler, upami aya hal anu teu dipiharep. Kitu ngalangheorkeunana obrolan Danang harita. Peryogi dipika uninga oge ku sugri pamirsa sadayana yen Danang teh nyekel hiji parusahaan. Warisan tiramana nyaeta Raden Wirya Atmajaya Kusumanagara almarhum ngadatos ngantunkeun nya amanah teh carogena Ibu Widya
direktur utamana nyaeta Danang Pisan anu ngeraskeun eta perusahaan teh dicepeng ku Danang salaku direktur utamana. Sedangkeun wawakilna nyaeta teu aya lian Iwal ti Silvia Pisan anu langsung harita ditunjuk ku Raden Wirya carogena Ibu Widya. Ari Silvia eta teh masih aya runtuyan patali secara silsilah di luhurna masih keturunan Raden Kusumanagara nyaeta eyangna Silvia. Hai Silvia teh rai tegesna eyangna Danang. Ya, eyangna Silvia teh maksudna gitu ya. Eyangna Silvia teh rai tegesna eyangna Danang. Kitu tah runtuyan silsilahna patula patali Danang sareng Silvia. Mangga urang teraskeun pamirsa. Ari kahoyong Ibu Widya. Ari kahoyong Ibu Widya mah Danang teh ngedahuk ka Silvia. Sami-sami terah ningrat oge sakocoran terahna supaya harta pangkat jeung kadudukan moal kamana deui lagragna. Ari sakocoran mah kitu tah anu jadi pamikiran Ibu Silvia. Kusabab harita Danang aya restu tinu janten ingkang rama itu maksana teh kanggo nikah ka ka asri atawa nepi ka sari nya perlu di kauningan deui ai sari teh nami panjangna teh sari asri milih dina ieu naskah aya nyebatkeun sari ya. Sari teh namina teh sari asri nami panjangna teh kitu tah pamirsa. Danang teh nikah ka asri teh tanah pikasari teh izin ti ramana kepungkur nuju sata acan ngantunkeun ti Raden Wirya langsung diizinan langsung ditikahkeun ku Raden Wirya. Sabab harita Danang aya bisa nama izin restu ti janten ingkang lama makana tiasa nikah sareng sari oge da jero-jero nama Ibu Widya teh tika pungkur oge teu doaeun ka asri teh sabab asri mah sanes darah ningrat sanes turunan bangsawan. Kumargi sadaya keputusan harita ayat di ramana Danang Raden Wirya teh alias carogena Ibu Widya makana Danang tiasa ngadahuk ka sari oge Ibu Widya teu tiasa ngabantah teu tiasa nolak karena keputusan eta. Pamadegan Danang sareng ramana teu aya nya aya kusajalan kitu teu aya bentena dina hal darah biru atawa getih ningrat tepati di agung-agung teuing beda jeui jeung pamadegan umum turunan ningrat atau bangsawan teh eta teh perlu dipertahankeun tepi ka iraha wae. Tah kitu pamirsa anu ieu dongeng teh kitu. Mugia katampi ku pamirsa sadayana kitu teluput tina kalepatan-kalepatan mang kitu nya tina nyalakeun ieu dongeng tina gaya dongengna atawa napi tina ngaos jejer caritana sejadi hapunten ka sadayana. Mugia teu janten rengah gali oge mudah-mudahan pamirsa sadayana aya dina kasehatan sadayana ku mang didoakeun sing dijembarkeun rezekina sadayana. Isalam ieu dongeng panglipur lala dongeng isalama etang-etang isalama ngabeberah manah kitu nya anu nuju damal tiasa karencangan anu nuju aya barubah dina manahna mudah-mudahan tiasa kabeberah
sakitu heula panginten dongeng anu kapihatur mugia katampi ku sadayana. Tong hilap kana dukunganana kana ieu channel anu nayangkeun ieu dongeng. Toel subscribe-na teras oge eta gambar lonceng oge di toel. Teras pilih aya kritik saran kanggo emang selaku ngadongeng tapi naskah-naskahna atau napi hal naon wae mangga diserat dina komentar. Insyaallah ku emang balik di waler naon-naon anu ditulis atau napi di kotret dina kolom komentar. Sakitu panginten kopi hatur. Sakali di sejadi hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak ah permios.